nerangkeunna eta nu ge nya. Al-Baqarah 200 berapa itu teh? 207. Kumaha? Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Jeung di antara jelema aya anu ngorbankeun dirina karena nyuprih karidoan Allah. Namun Al-Qur'an ngobrol kitu berarti urang ulah hariwangnya selama hirup sampai ka poe kiamat yo rek saedan-edana hirup gitu. Cek urang Warsito mah rek saedan-edana zaman gitu, zaman edan. Pasti aya jelema anu ya betagi mardatillah. Pasti aya jelema anu nyuprih sekedar karidoan Allah. Moal kosong. Jadi ulah hariwang. Mun cek Al-Qur'an aya berarti aya sampai. Ya. Wa minan nasi may yashtari nafsahu ibtigha'a mardatillah. Ieu cenah kiai geus nu bener aya ngan urang teu nyaho meureun. Ieu pamimpin geus nu bener aya ngan urang teu nyaho. Ya. Pasti itu, pasti. Kenapa saya bisa ngomong pasti? Karena Quran ngomong. Mun Al-Qur'an ngomong ada urang iman gitu. Al-Qur'an mah salah. Wa minan nasi may yashtari nafsahu. Dia mengorbankan dirinya gitu, menjual dirinya ibtigha'a mardatillah. Sekedar untuk mencari karidoan Allah. Wallahu ra'ufum bil ibad. Ayat ieu diturunkeun merespon Suhail ibnu Amar ya. Suhail bin Amar. Sebabun nuzulna Suhail ibnu Amar. Suhail teh kan begini ceritana itu. Kisahna atau sejarahnya Suhail. Ketika hijrah, Rasul itu kan hijrah sumping ke Madinah kan gitu. Lalu semua orang ingin disinggahi rumahnya itu oleh Rasul. Ini perebutan. Rasul di bumi abi, Rasul di bumi. Itu perebutan orang-orang. Ali Rasul itu ya bijaksana lah gitu. Lalu sahur Rasul, di mana onta kuring ngedeprak, di mana onta kuring eureun, di dinya kuring cicing gitu. Lalu onta Rasul itu kuswah, onta Rasul tanya ngaranna teh kuswah. Ari kuswah teh bahasa Arab, artinya gendut, gemrot, nyum gitu. Mata mun bereng ngaran kuswah katlot ulah teu akur jeung ngaran. Wala saya boga murid tuh. Keur ngajar wala di SMK. Ngaranna teh Siti Kuswah. Saya teh rada seuri pas maca. Pas ditempo teh nah geuning begung. Ari Kuswah teh artina teh gendut. Nah berarti antara Rasul itu lintuh. Matak dibere ngaran Kuswah. Nah antara Rasul itu terus salik. Nah ketika onta Rasul atau menyangka karena onta cenah calik, da ieu mah onta Rasul dulu onta muslim. Ya onta Rasul itu terus ngedeprak gitu di payunan bumi Abu Ayyub Al-Ansari. Rasul teh naros ieu bumi saha, bumi saha? Bumi Abu Ayyub. Pas ditinggali kosong bumina tuh. Nu saha teh cenah Abu Ayyub. Muslim teu? Muslim. Jadi geus abus Islam can atos. Amana geuning cenah. Gitu.
Bilang Rasul, pelarian Abu Ayub. Ternyata Abu Ayub teh keur nyumput gitu. Setengah digusur lah muncak bahasa orang mah. Cana kapayunan Rasul. Nyumput di hiji bukit. Di payun cana ka Rasul. Iya Rasul cana Abu. Rasul Abu Ayub anjeun muslim. Terus ikrar syahadatain atos Rasul. Anjeun cinta ka kuring, cinta gitu. Anjeun bunga kuring datang ka kota anjeun ka Madinah, bingah gitu. Nah, cenah lamun kuring tadi ka imah anjeun teu nyambut kedatangan kuring. Kalon nyumput. Namun bunga datang Rasul meureun kudu nyambutnya gitu. Abu Ayub teh repeh cenah gitu. Kuring cenah kenging calik di bumi anjeun ka Rasul. Di kitu teh repeh Abu Ayub aja Ummi Ayub. Nah, saya itu enggak tahunya itu teh kenapa gitu ya. Namanya itu Abu Ayub. Istrina namanya Ummi Ayub gitu. Padahal itu suami istri teh teu gaduh murang kalih. Ngaranna Bapak Ayub berarti kan kudu boga budak. Alam-alam gitu, padahal itu keluarga itu tidak punya anak itu. Tidak punya. Sama kayak nanti kan Sayyidina Ali itu nikah jeung Khawlah binti Ja'far ya. Khawlah binti Ja'far itu dinikahi oleh Sayyidina Ali setelah Siti Fatimah wafat. Jadi Sayyidina Ali nikah kedua itu setelah Siti Fatimah wafat. Jadi Siti Fatimah tidak dipoligami itu. Nah, lalu gaduh murang kali namina Muhammad ibnu Ali. Nah, Muhammad ibnu Ali gaduh murang kali. Nah, ieu aneh ya. Berarti cucuna Sayyidina Ali dari Muhammad ibnu Ali. Namina teh Aba Qasim. Padahal Aba Qasim teh nikah ge henteu. Ngerti teh maksudna? Di Abu Qasim itu pejuang hebat, pemikir, pejuang hebat lah gitu. Mun teh maca sejarahna itu. Abu Qasim. Putra Abu Qasim bin Muhammad bin Ali bin Abi Thalib. Ini kan? Berarti incuna Sayyidina Ali. Ini pejuang hebat itu Abu Qasim. Moal aya apa ya? Moal aya dinasti Abbasiyah lamun eueuh beliau itu. Moal hancur dinasti Umayyah lamun eueuh beliau. Lamun eueuh Aba Qasim. Nah, anu menarik itu Abu Qasim itu enggak nikah. Dia pemikir, dia ulama, dia aktivis, enggak nikah tuh. Tapi disebut nanti Abu Qasim. Tuh kan kumaha teh ceritana teh. Saya katanya hanya padahal dia enggak nikah. Kan lo banyak orang-orang pemikir anu teu narikah tuh sur tuh. Ya lamun di urang mah An Malaka kan teu nikah. Sayyid Qutb itu enggak nikah tuh. Sayyid Qutb itu, Sayyid Qutb. Ibnu Taimiyah itu teu nikah. Terus Imam Nawawi Al-Andalusi itu teu nikah. Bisi eta acil rek nurutan gitu. Jadi banyak ulama-ulama oge anu teu nikah. Nah, saya kan keur maca itu tuh syarah Futuhatul Ghaib. Futuhatul Ghaib itu nu ngaranna Syekh Abdul Qadir Az-Zailani. Itu bahkan kitab utamanya lah. Nah, Syekh Abdul Qadir Zailani itu hampir tidak nikah, hampir. Di usia 54 tahun baru beliau nikah. Syekh Abdul Qadir Az-Zailani. Nah, Ibnu Taimiyah itu di akhir-akhir usianya gitu. Kan usia beliau itu cuma 46 tahun, masih muda Ibnu Taimiyah itu wafat. Nah, di akhir-akhir usianya itu senang Qadiriyah, senang tarekat Abdul Qadir Az-Zailani.
Jadi Ibnu Taimiyah empuknya mbahnya orang Wahabi itu usia tuanya itu justru menyukai tarekat Syekh Abdul Qadir Jailani. Apa buktinya? Dia membikin syarah kitab Futuhatul Ghaib. Itu bikin syarah tuh. Nah, dina kitab Futuhatul Ghaib itu aya pembahasan tentang sunnah nikah gitu ya. Abdul Qadir teh aya ngajelaskeun. Tak Ibnu Taimiyah itu dia lewat gitu. Sebab Ibnu Taimiyah memang teu kawin gitu. Aduh teu per ieu mah euy. Nya erek memberikan sarah kumaha Ibnu Taimiyah na ge teu nikah. Berarti kan? Jigana lamun Ibnu Taimiyah usiana rada panjang jigana nikah. Abdul Qadir Jailani ge hampir tidak nikah. Saking seneng karena ilmu, saking seneng karena zikir, sampai hampir lupa nikah. Nah jadi kadinya karena jelaskeun tadi teh Abah Qasim. Nah Abu Ayyub, nah sama Abu Ayyub Al-Ansori eta oge teu gaduh barangkali. Tapi entah kumaha disebutna teh Abu Ayyub. Nah saur Rasul tuh anjeun senang. Terus ku Rasul teh ditaros para sahabat. Ari Abu Ayyub gawena naon? Dagang Rasul. Dagangna sae teh. Sae Rasul. Abu Ayyub kunaon cenah? Anjeunna tuh repeh wae. Nah, ieu nu rek dijelaskeun ku saya. Waktu itu ada anak kecil. Namanya Suhail. Suhail itu angkat tangan nyarios ka Rasul. Saur Suhail itu Abu Ayyub teh Rasul, raros. Anjeunna itu pedagang sukses. Anjeunna muslim pedagang sukses. Tapi Abu Ayyub itu ngarawat orang-orang seperti saya. Abu Ayyub itu merawat 70 yatim. Ieu mun dagang boga keuntungan habis ka anak yatim. Dagang deui habis ka anak yatim. Mata ketika Rasulullah sumping ge Abu Ayyub menyumput sieun disumpingan ku Rasulullah sallallahu. Nah sebelum Rasul sumping, ieu hebatna teh nya. Ruhani ya manu ceritana ya. Sebelum Rasulullah sumping itu, Abu Ayyub itu di Madinah teh geus bunga. Bade sumping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah Abu Ayyub itu udah geus berbunga-bunga. Lalu dia tidur. Pas tidur itu sumping Rasulullah ka bumina tuh. Nah pas hudang bingung. Aduh si Rasul datang ka dieu sieun ka dieu sedengkeun di bumi teu gaduh tuangeun. Ngerti kan? Makanya da geus ngimpi teh pentingna gitu. Rasulullah teh sumping ka bumi Abu Ayyub. Pas Rasul sumping teh kadon kabur. Da sieun bumina kasumpingan. Ngerti teh? Nah cek Suhail itu cenah Abu Ayyub mah pelindung anak yatim. Nah, mata gelarna ge Abu Ayyub mah abal yatam. Bapana anak-anak yatim. Nah, waktu itu Rasulullah nyarios, "Ya Aba Ayyub, anni yatim." Kuring ge yatim. Akhirnya Rasul lebetlah ke bumi dan di bumi itulah nanti dibangun masjid Nabawi gigireunna teh kan. Jadi lamun Rasul sumping ka paseh gitu, itu mau datang ke imah saya itu karena saya tidak merawat anak yatim. Jadi Rasul mah pasti sumpingna keluarga eta teh pecinta, perawat, pemelihara, pelindung anak-anak yatim. Ya, nah itu anu ngacung leungeunna teh satu Suhail. Nah ayat ini, rek ngajelaskeun sa ayat kene riweuh. Ayat ini itu turun untuk merespon seorang sahabat nu namina Suhail.
Nah waktu itu Suhail itu ya itu didikan Abu Ayyub Al-Ansari. Suhail itu sama, lamun aya keuntungan dibikun kabeh gitu. Dia berdagang di pasar, gak keuntungan pasihkeun gitu, pasihkeun. Nah Allah itu kataji ku Suhail itu. Turunlah ayat ini. Wa minan nasi man yashtari nafsahu itu ibtigha'a mardatillah wallahu raufum bil ibad. Ya? Ini Suhail ibnu Amr. Jadi anjeun ulah hariwang gitu ya. Mau segila apapun kehidupan kita, pasti ada orang-orang yang yastari nafsahu ibtigha'a mardatillah. Dan itu teh kan moal apal wali kecuali wali. Intinya orang udah lain wali atuh. Urang wali kukun. Ma aya nu apal wali kecuali wali. Karena apapun itu kudu frekuensi gitu. Kalau saya berdiskusi misal, lalu frekuensinya itu akur gitu, katakanlah wawasannya selevel gitu, itu ngeunah tuh diskusi itu. Tapi maaf, lamun saya diskusi jeung ente lain diskusi itu, doktrin tuh dicekok tuh karena ente selevel kan gitu ya kan. Seorang guru itu kudu menurunkan derajatnya. Itu bisa ente jadi guru nanti. Karena namun tidak menurunkan derajatnya itu nggak akan ada komunikasi. Seperti Anda bicara dengan ayam. Namun Anda bicara dengan ayam, Anda nggak boleh pakai bahasa manusia itu. Ayam ngumpul, madaekeun itu. Anda menurunkan derajat Anda lalu memakai bahasa ayam. Kut gitu nih. Datang tuh ayam. Ayah datang karena Anda menurunkan ego Anda. Nah, seorang guru itu kudu menurunkan egonya. Kudu merasakan ketidaktahuan muridnya. Makanya dia harus turunlah derajatnya. Kan aya lain guru teh mau coblak ke sorangan paduli ka harti jeung teu ka harti gitu. Udah itu saya boga guru tuh. Dan saya enggak harus sebut namanya. Waktu di UPI Bandung itu. Dia ngajar fisika inti. Datang ke kelas itunya, bor ya. Bor teh dua badag gitu. Nulis sama nenek teh nurunkeun rumus ngocoblak ke hareupeun bor. Mahasiswa teh nempokeun gitu. Ieu teh jelema teh ngomong kabor, ngomong ka aing gitu. Oh, beres tarumus dua bor itu diturunkan. Udah ya, selesai. Baca, lihat aja ini. Keluar si kedek. Aduh, ke guru saya enggak diked-ked. Kadang-kadang kan aya gitunya. Nah, itu maaf kita harus ngomong itu bukan guru yang baik. Karena guru itu kudu bisa merasakan ketidaktahuan murid. Makanya dia kudu turun. Kudu merendahkan dirinya. Wah, Rasulullah itu. Coba ente baca hadis. Itu bahasanya itu kudu pinter kaharti, kudu awam oge kaharti. Beda jeung bahasa wali. Oh. Bahasana Rumi misal, atau bahasana Abdul Qadir Jailani kan itu, atau bahasanya Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Saya buka kitabnya tuh, pendiri tarekat Naqsyabandiyah. Saya baca itu, ieu teh ngomong naon gitu. Teu ngarasakeun kabodohan urang ieu jelema tuh. Syekh Ibnu Arabi gitu. Ente baca Fususul Hikam itu ngomong naon itu lieur gitu. Lamun teu jeli-jeli teuing mah gitu. Itu salah satu kitab susah itu.
dan itu diakui oleh guru saya tuh, Kiai Haji Abdul Bashid. Dia pernah nanya ke saya itu, yang pernah baca Susul Hikam? Kantos Pak, tapi aduh sesah.